Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana bi nuril hidayah wa ja'alana insyaallah min ahli sunnah wal jamaah wa la min ahli bid'ah wa dhalalah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnata wa qad bihi amma ba'du. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس الآية وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه الحديث صدق الله العظيم وبلغ نبينا الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadratul mukarramin, para jamaah pengawasan baik ada tebi maupun cakapna, para asatidul kiram, para kesepuhan dewasa sepuh kum kasadayana, mudah-mudahan para sadayana sing kalabeutkeun manusia-manusia anu pandai mensyukuri kanikmatna. Ieu ge sarua bae daekna urang langkah sampean kana pangaosan eta adalah salah satu bentuk rasa syukur urang terhadap nikmat-nikmat anu parantos dipasihkeun ku Allah ka urang sadayana. Komo urang kedatangan saudara anu di Bogor, Pak Hendra, sakit jauhna, jadi ingat karena satu hadis. Jadi Al-Quran kan sok disebut asbab nuzul. Jadi asbab nuzul eta ayat Al-Quran sampai ke diturunkeun ku Allah ka malaikat Jibril, karena kan tidak Muhammad malaikat Jibril eta ayat penyebab. Terus sampai jelaskeun tentang asbab nuzul. Ayatnya asbabun kata mah penyebab Rasulullah ucapkan suatu hadis sampai terucap di nama karena Nabi eta hadis naik sebab nah asbabun urut dia mah asbabun urut tapi aya asbabun muncul hadis sama pasti payun di zaman Rasul keneh cuman ieu hadis sampai dibukukan karena aya penyebabna nyata aya seorang laki-laki di Madinah Al-Munawwarah menuju ke Syria, Damaskus. Apa Damaskus Pak? Biasa, kecanggareng kalau di dunia. Kecanggareng kalau di belah dia. Eta luar biasa jalanna di Madinah ke Damaskus, ke Syria. Eta lamun ditempuh ku bis bisa makan waktu sehari semalam. Jauh kan? Ieu mah jalan kaki. Rek naon eta? Arek ieu doang hayang belajar satu hadis. Karena eta laki apal bahwa Abi dan teh mencatat satu hadis di kanjeng Nabi waktu jeneng keneh. Jadi eta laki ngaranna tabi'in. Tabi'in eta orang anu pernah bertemu jeung sahabat. Namun sahabat eta adalah jelema nu beriman anu pernah panggil jeung Rasulullah. Nah, ieu mah geus aya. Ngan eta laki teh apalin bahwa Abi Darda seorang sahabat mencatat sebuah hadis mengenai pelajaran setan sampai ke menempuh perjalanan jauh di Madinah Al-Munawwarah sampai ke Syria ke Damaskus. Jalan kaki deh. Sabaraha penting meureun nya tulis bagi kuari sehari semalam. Nah, itu kilometer. Kilo ya. Pas nyampe kan dina ka Abi Darda. Cek Abi Darda kenal naik ka dia jauh-jauh. Jauh di juk agak saya. Aya kamu naon aya bisa kula bantu. Cek eta laki kula mah butuh bantuan naon. Dia pula pernah ngadenge bahwa Tuhan teh nyatet sebuah hadis di kanjeng Rasul. Coba ajarkeun ka kaula. Sehingga diberikan hadis eta man salaka tariqan yang misu fihi ilman sahalallahu lahu
tariqan ilal jannah. Man umumnya sahabat jalma ngan anu penyebab munculnya hadis di abidah eta talak eta. Man sahabat jalma umum termasuk kurang di dalamnya. Salaka anu menempuh perjalanan. Ya tapi sufi ilman anu di perjalanan teh manehna arek menuntut ilmu, arek menimba ilmu. Eta kumaha balasana? Cekang Nabi di hadisna sahallallahu lahu tariqan ilal jannah, maka eta jalma bakal dimudahkeun ku Allah menuju jalan surga. Ieu tanda urang, daek ngaji ieu adalah tanda calon penghuni surga. Amin. Eta tuh cukup didinya. Ketika orang belajar, ketika orang menempuh perjalanan, hadis Kanjeng Nabi, cek Kanjeng Nabi, innal malaikata la tadu'a ajnihataha ridon li talibil ilmi. Sahnya nya pakai inna. Ternyata lamun dina ilmu balaghah sebuah kata taukid, kata penguat. Jadi ulah ragu, ulah bimbang, yakin 100%. Sahnya nya malaikat eta ngabeberkeun dua jam-jam sampai selawat ketika talikitnya. Eta hadis nantinya. Jadi ulama yang selawat bikin orang eta berdasarkan referensi dalam Quran atau hadis. Di hadisna innal malaikata saknya nya malaikat eta la tadwa ajnihataha. Ngabeberkeun dua janjana. Kunaon eta malaikat sampai ngabeberkeun janjan? Ridon li talibil ilmi. Karena senang ridho terhadap orang-orang penuntut ilmu. Senang malaikat aya 3 arti. Hiji mangmentakeun istighfar ka Allah. Ya Allah, eta jelema hampura dosa-dosana. Kedua, ngaminan doa pelajar. Jadi ketika orang belajar, ketika orang dalam perjalanan belajar atau ke belajar, seperti orang berdoa ke Allah. Bentar tadi orang aya doa segala. Eta diaminan ku malaikat. Eta ridon, makna ridon tina malaikat eta senang na malaikat eta ngaminan kana doa-doana. Sedengkeun malaikat apa? Diciptakan ku Allah tanpa nafsu hanya akal. Dijajahkan malaikat masuk ke neraka kabeh ka surga karena ibadah dan pagaweanana. Maka ketika ngaminan atuh saja. Anu katiluna eta si para malaikat teh ngadoa ka Allah supaya anu belajar eta dikucuran rahmat. Dasar urang kita dihampura sama ieu kok di hadis lain. Cek Kanjeng Nabi teh manin taqala li yata'allama al-ilma ghufira lahu qabla ayyahtua. Sahabat jalma anu ngalih tirompokna masing-masing ke tempat pengajian tujuanna naon? Dia ta'allama al-ilma menuntut ilmu. Kumaha cek Allah cek Kanjeng Nabi? Ghufira lahu qabla ayyahtua. Maka eta jalma dihampura ku Allah sareng ngalengkah. Jadi karena kayak ngalengkah urang itu terus buruk itu lah dosa. Iya ada uniknya. Ganjaran tolak ilmu mah ada unik. Di saat sholat mah udah dilaksanakan gula jadi ganjar eta. Terus beres dilaksanakan ge udah sesuai salat sahna rukun-rukunna. Terus beres kabeh karena dengan pahala. Jadi kudu aya SOP heula eta mah. Kudu aya SOP heula karena diganjar. Tapi lamun belajar mah eta aneh karakter ngalengkah eta tos buruk dosa urang. Maka alhamdulillah urang ieu lembaran baru. Lamun ke depan urang tinggi dosa ieu tos bersih dosa. Gara-gara urang melangkahkan kaki sebelum melangkahkan bege eta menuju pengajian eta tos dihampura Allah. Dan dosa leutik teh ya. Ada dosa gede. Lain itu mah tobat. Ya, kudu taubat nasuha. Model urang digalkeun salat diterima tobatna selagi nyawa orang kayak di kandung badan candilan tenggorokan cek Nabi di nomor hayat bertobat abdi malam dikordir Allah eta bakal menerima tobat seorang hamba selagi sakarat hari sakarat makagol pas itu tuh taubat ada kan sakarat terima ngan ayat prosedurnya taubat dosa gede mah doang salat kan dosa gede kan berapa kumaha prosedurna di samping urang kadugu baca istighfar, laju anu katingal tadi kodoan mulai. Eta, lamun teh orang tobat tetapi tadi kodoan, bohong berarti. Bohong eta. Hanya PHP. Berarti benar-benar tobat. Oh, sih ulung itu.
Penyampur. Atau orang misalkan kayak hakul adam, kira taslim hakul adam. Orang misalkan pernah mendolimi seseorang atau orang pernah maling barang seseorang. Jadi orang tobat tidak cukup hanya di situ. Orang kudu ngambil ridona. Eta mah cara kumaha bae. Misalkan orang pernah maling sama tetangga. Jadi boleh tobat. Tidak cukup istighfar ke Allah. Yang kedua, eta mah dipending. Lamun tangkuran kita jalan makhluk yang pun ada tangkuran. Lalu orang teboga jeung mayarna atuh kumaha bae damai. Pak, bageula kula pernah dipaling sauna. Eta mah kula mah duit teboga kula pada pasang badan bae mah teu. Kumaha dong? Cenah aing mah diro mun digentian di lahir hage. Oh, siap cek urang tempo mah. Atau geus lah cau ieu kudu diro bebas eta. Istighfar ka Allah tos lunas. Yang betak ketika datangna urang tah tinggal sikon. Dua binade. Atau mana pun misalkan kurang pusing, kurang urusan rumah tangga, kurang penat, kurang berbeda gitu, kadang beda atau mau lunas ke? Nyari mana pas menanggu surat toh, alah masih salah satu ya, penggunaan kurang bebas, nah kamu hakul adami, kudu itu cara tobat. Lamun zina cukup kita beristighfar karena kita mari masuk hakul adami, tapi hak Allah. Nah, yang penting orang kan waktu mulai perbuatan tersebut maka istighfar kalau pas bebas. Kita betul udah tangga di mana? Ayo hidup ke martabak. Kalau nyuat kan. Nah, jadi luar biasanya kalau belum minta pahala sampaikan sebelum melangkah Allah dihampura. Karena saya lama jauh ya. Jauh. 4 jam ya. Puji serta syukur hai orang panjang Allah anu Maha Ghafur anu parantos maparingan berbagai macam kanikmatan ka urang sadayana terutama bisa nikmat iman sebenarnya Islam. Ditambah nikmat sehat badan sehingga alhamdulillah dina saat ayeuna bisa urang biasa ngalaksanakeun rutinitas urang sebagai orang Islam yaitu pangaosan. Salawat dan salam pamulia selalu dikonsultasikan anu pangjong calang nasalamat capada kutbul wujud mutiara alam dunia sinar menjaga raya paduka anu mulia yakni habibina wa syafi'ina wa maulana wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, para keluargana, para sahabatna, para tabi'in di atbat tabi'in berikut urang salakat umatna. Anu tangkas pisan ngantos kana syafaatul uzma mungkin di yaumil qiyamah. Seperti biasa, anu pertama orang ngaos Al-Quran. Mengingat di Al-Quran adalah petunjuk hidup orang. Karena di dalam Al-Quran diatur tata cara menjalani kehidupan itu mulai orang budak sare sampai tuntas sare. Saya ajaran agama lain anu masuk mengatur pembentukan eta seperti Al-Quran. Kan Al-Quran. Maka Al-Quran itu mujizat terhebat karena diturunkan ke kanjeng Nabi. Nyelehkeun Islam ras anu bisa hiber ka awang-awang. Nyelehkeun tangkal kayu bisa nyampulkeun ka kanjeng Rasul mengucapkan 2 kalimat syahadat. Anu pesan itu adalah Al-Quran. Satu persatu lagi sulit kalau bisa ditiru penuh lain. Bahkan hasil prediksi-prediksi Nabi itu ada resep. Seluruh penemuan para ilmuwan ternyata hasilnya kabeh merujuk ke Al-Quran. Dan resep Al-Quran pasti hadir. Ia adalah mukjizat. Setiap itu petunjuk karena ia adalah syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudal linnas. Jadi Al-Quran itu adalah petunjuk lain hanya bagi orang sebagai umat muslim, tapi linnas bagi manusia. Manusia kata umum. Ada orang kafir, ada orang muslim nake, aya anu santri, aya anu pemuda, aya anu pegawai, pengajar, macam-macam. Eta kabeh adalah petunjuk Al-Quran. Karena manusia dia adalah buatan Allah. Allah membuat manusia eta lengkap dengan buku petunjuk laksana seperti pabrikan mobil mengeluarkan produk-produk eta lengkap dengan buku panduan supaya awet. Kurang dari manusia, kurang dari Allah dalam dunia eta lengkap dengan buku pedoman supaya orang teh bisa menjalani kehidupan anu aman.
ulah sampaikan nyen kerusakan karena kembali ke ulah kerusakan eta baik di dunia kene maupun di akhirat. Tapi lamun sesuatu itu insya Allah aman. Tak kurang kudu dikaji. Negara mana baik ya? Negara muslim tanah muslim ketika hukum bisa diterapkan di dalam negara tersebut pasti makmur. Dan kadang-kadang kurang diracunan ku paham-pahaman untuk para ku ideologi-ideologi di luar sehingga orang umat Islam serangan kalama alami tigulah karena hukum-hukum Al-Quran. Eta Al-Quran kualitas dirasakan. Padahal mah hukum Al-Quran datang jelas di Allah Subhanahu wa taala. Lain artinya orang setiap ngajelaskeun Al-Quran di negara kudu ngalawan Pancasila gitu. Pancasila kudu dong Pancasila dan setiap individu urang teh kudu berpegang teguh ke Al-Quran. Ulah sampaikan alergi terhadap hukum-hukum Al-Quran. Yang model diayakeun kisos dianggapna melanggar HAM. Ulah kituan urang mah. Teu berlaku, tapi kan ulah wae. Padahal yang dikaji secara mendalam hukum kisos, hukum pancung ketika orang membunuh dibunuh itu. Jika Allah di Al-Quran, walil kisos si hanya dengan kisos eta ayat kehidupan. Orang ngebayangkeun dipukul, menyeramkan, sadis, melanggar HAM. Tapi ternyata kalau dijalankan, bukti kan dijalankan. Mungkin jalan mana kabupaten mikirin lah. Ayo ketangkap, diproses terbukti ngabunuh atau selesai ngabunuh kesalahan. Soalnya belum diri, entah kita mau terjadi pembunuhan, tapi dulu boleh hukum hanya penjara atau pembunuhan di mana-mana pelajaran. Ya, itu akibat Al-Quran dipakai orang. Jaga malah yang terbeban, yang nambah Pancasila. Pancasila yang dijadikan Ekasila, yang dijadikan Trisila. Itu kan pihak lain, coba lagi selamatan pikir Tuhan. Aku lagi dibantai, dipitnah berbagai macam tuduhan. Kalau orang telah ngerubah karena Pancasila, justru orang mempertahankan karena Pancasila. Tapi orang-orang lain itu, ayo usaha, ayo ngerubah. Hari orang seutak saketik dituduh kiri-kiri. Iya, Allah mayoritas orang tapi ternyata dipermainkan kemusuhan minoritas. Kabari orang nyampe karena sahifah 47. Jalannya berat. Saya berat. Halaman 7. Halaman Sawina 47. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratan illa 'alal khashirin alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbahum wa annahum ilaihi raji'un. Shadaqallahul 'azim. Atamuruna an-nasa bil birri. Atamuruna anata perintah sira kabeh. An-nasa ing manusia bil birri kalawan kebaikan. Kalawan kebajikan. Bil imani kalawan iman. Bi Muhammadin kalawan Nabi Muhammad. Wadat sauna anfusakum lan pada lalu sira kabeh anfusakum ing pirang-pirang awak dewek sira kabeh. Tatsrofunaha tegese pada tinggal sira kabeh ha ing anfus fala ta'murunaha mangka oranana mereka sira kabeh ha ing anfus bihi kalawan iman. Wa antum tatluna al-kitab wa antum kan utawi sira kabeh tatluna iku pada maca sira kabeh alkitab atau Taurat tegese Taurat
Wa fi al-wa'id lan ikut pakehan Taurat al-wa'id utawi ancaman. Ala mukhalafatil qawli lil amal ingatasen nyulayaan ucapan al amalai pagawean. Jadi makmul tina mukhalafah masdar. Karena masdar sarwa ya amalu amala fi'li. Afala taqilun anatah pangka orangna berakal sira kabeh. Anatah orangna ngangen-ngangen sira kabeh su'a fa'likum in ala pagawean sira kabeh. Fatarji'una mangka pada babalik sira kabeh. Fajumlatu nisyan maka utawi jumlah lali mahalul istifham iku panggonane istifham al-inkari kang bangsa inkari. Wasta'inu lan pada ngeplis dulu sira kabeh. Utlubul ma'unata tegese pada ngeplis sira kabeh al ma'unata ing pertolongan ala umuri kuping atas pirang-pirang perkara sira kabeh. Bisabri kalawan sabar. Al-habsi lin nafsi tegese ngaker li nafsi kedua nafsu. Alama takrahu ing atas barang kang sengit ya nafsu. Wassalat lan salat afrodaha mencelakan ya Allah ing salat bidzikri kalawan tuture ta'ziman karena ngagungaken lisya'niha kedua kelakuane salat. Wa fil hadits lan ikut dalam hadis utawi kieu kana ana ya Nabi sallallahu alaihi wasallam idza hasabahu amrun tatkala diusahakan mu'in Nabi amrun apa perkara badaru ila sholati maka agi-agi ya kanjeng Nabi ila sholati maka salat wa qilalan dan ucapaken apa kieu al khitabu lil yahudi utawi khitabe iku tetap kedua Yahudi lama aqahum samang-samang sa ngahalang-halang hum ing Yahudi an iman saking iman asyarhu apa banget kahayang wa hubur riyasati lan demen dari pangkat lan demen dari kepala fa amar mangka pada berintah ya Yahudi bisobri kalawan sabar wa wanda sabar as-saumu iku puasa ya anahu kana satu mulai saum yuksiu iku mecahakan ya si saum asyahwata ing syahwat wassalati lan salat maksud kana saum karena itu teh bisobri jadi wassalat fa amaru bisobri jadi wassalat wassalati lan salat di anak kana satu salat tulis iku ngawarisakan ya salat al khusyu'a ing khusyuk wa tunfil kibra lan nganapi akan ya salat al kibra ing takabur wa innaha lakabiratan illa 'alal khashirin wa innaha lan satune salat ay salatan tegese salat lakabiratan yakti iku abot taqilatan tegese abot illa 'alal khashirina angin ngatase wong kang khusyuk kabeh as-sakirina tegese kang anteng kabeh ila taati malik ta'at alladzina wong akeh yadunnuna kang pada nyangka kang pada ngayakinaken yadunnuna kang pada ngayakinaken ya si alladzina yuqinuna tegese pada ngayakinaken ya si alladzina annaha ing satu alladzina mulaqu iku pada ketemu ya si alladzina rabbahum ing mulaqu rabbihim iku patemu kabeh dening pangerane alladzina bil ba'si kalawat den bangkitaken saking kubur wa annahum lan satuhune alladzina ilahi maring Allah rajuluna iku kang kembali kabeh fil akhirat ing akhirat pangijazihim mangka ngabals ya Allah ing alladzina ya Israil. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab
afala taqilun. Nah, ayat dia ayat penyebabnya. Anu mantap iku Allah diturunkan ka kanjeng Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril eta penyebabna disebutna asbabun nuzul. Ya asbab nuzul atau nuzul dan nas bil din. Asbabun nuzul menurut mufassirin biriwayah di antara golongan Yahudi model Abdullah bin Surya dari Soraya. Abdullah bin Surya. Laju di Ka'ab bin Ashraf. Sarang anu sanes-sanesna. Eta sok mapatahan anu jadi keluarganya, kerabat-kerabatna anu parantos memeluk agama Islam. Bahwa aranjeun benernya sing pageuh nyekelan agama Islam karena agama Islam itu adalah agama yang benar, agama yang hak. Tapi di sisi lain mereka tetap memeluk karena agama Yahudi. Eta di antara tadi teh Abdullah bin Surya, Ka'ab bin Ashraf. Eta kitu kana keluarga mah. Sok magahan bener, tapi sorangan mah keukeut bae. Henteu daek pindah kitab, padahal kitab Taurat, Jabur, eta laju Injil tos direvisi. Yang maksudna tos diperbaharui ku Allah. Emang tos dari sunat yang tos dari sekenan Allah di awal kan. Bahwa terakhir kitab itu adalah Al-Qur'an. Ieu mah kebaik kana Taurat, mah kebaik kana Jaburna. Tapi kana keluarga mah jeung kerabat-kerabat kitu mah bener ceng urang teh. Cekelan agama Islam sing pageuh karena eta bener. Di Taurat itu sebijakeun ieu. Nah Injil dina ieu Jabur teh sebijakeun ieu. Tapi dina teh dina Yahudi. Maka Allah nurunkeun ieu ayat ka kanjeng Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril. Cek Allah atamuruna an-nasa bil birri. Naon maneh sok nitahan kitu ka manusia, ka masyarakat. Bil birri nitahan kebenaran, nitahan kana kebaikan. Bil imani model kita iman ka Allah jeung Rasulna, kita iman kana kiamat. Magahan ka masyarakat mah, tapi watan sauna anfusakum kunaon aranjeun kana diri sorangan poho. Maksudna kumaha poho di dieu? Tatrukunaha fala ta'murunaha bih. Jadi awak sorangan mah ditinggalkeun hartina teu diparentah kita ngalaksanakeun iman. Ieu kitobna cek para ulama emang kayak Yahudi ke waktu turun mah, tapi keumuman mah akhirna mah menyeluruh ka seluruh umat muslim anu kelakuanna model Yahudi tadi. Jadi kabatu manitahan lamun kana kebaikan, tapi sorangan mah teu daek. Ceng, geus sedang ngaji ka ditu, ari mah nongkrong dari TV. Eta kasih nu boe ieu. Ata mun nas sabil diri wa tansuna anfusakum. Ya, kabatu manitahan ada sorangan teu daek. Duang calok, ayo, rangkas gitu. Geus pinuh angkotna mah turun. Teu ka rangkas. Ya, lamun lilin teh ibarat lilin, batu mah dicaangan ada laksanaan leeh kabeuleun. Ari kabatu mah kitu lanyaangan. Ditahan bener, kita iman, kita masantan segala naon, ada sorangan teu daek. Wa antum tasluna kitab sedangkan arajin paksok baca kitab bener. Mana kitab anu dibaca ku Yahudi atau kitab Taurat anu diturunkeun ke Nabi Musa alaihissalam disebut Taurat kurang Yahudi mah. Nabi Isa disebutna, Nabi Musa disebut Nabi Moses teh. Sampai kakuari mengakui Nabi Moses. Kitabna Taurat perjanjian lama disebutnya. Kitab Jabur diakui keneh disebut Majmur kumanehna. Kitab Nabi Musa anu diturun kitab Jabur. Nabi Daud cikurang mah cek Nabi David. Kekeh sampai kakuari. Bahkan kalau wani kan kitab baru, kitab Talmud. Kita kasih nama kita orang. Jadi sok-sok Taurat bener. Bahwa Nabi terakhir bisa bedakan ciri-ciri lengkap ngaranna ge geus diomongkeun kunaon teu dituju ari kabatur mah ditahan al-wahidu ala mana al-wahidu ala mukhalafatil qawli al-amala wa fiha al-wahidu ala mukhalafatil qawli al-amala
Pandina kitab Taurat dicantumkan ayat ancaman intinya. Lamun daek macam dina kitab Taurat ayat ancaman lamun wani-wani nyulayaan ucapan karena perbuatan. Jadi di Taurat ayat dicantumkan sahabat jangan makna berbicara tapi tidak sesuai dengan pekerjaan, tidak sesuai dengan amalna, tidak sesuai dengan perilakunya, eta diancam karena api neraka. Tapi kuna mereka berlaku gitu. Anu dipelopori ku Ka'ab bin Suraya, Abdullah bin Suraya, Ka'ab bin Ashraf. Kabatur mangeureut kita hanya supaya iman, tapi sorangan henteu. Kan di Taurat bersok dibaca kemarin bahwa ayat ancaman, lalu berbicara tidak sesuai dengan perilaku, tidak sesuai dengan kelakuan di tempat ayat ancaman. Afala taqilun. Nah, berakal gitu. Berakal itu kan cek urang. Edan. Afala taqilun edan tanda dia. Kalau tidak pikiran gitu, ada berpikir akan edan. Su apa itu karena boleh kita lakukan aja. Kalau ditahan kalau mengesaran itu. Fatarjiuna maka geus ge babalik pun sadar. Sadar ulah jadi eta doang. Ulah jadi calok. Dua kurang cengnya ulah ngarokok leutik keneh berarti segede mah teuing. Balik orang nyeret neta balik nyempil ngarokok dengan diri. Ulah ngarokoknya balik kebul. Ngan berbahagialah bagi smoker sejati. Ada 4 keuntungan bagi perokok. Hiji nu ngarokok mah moal kudu diudag anjing lamun numpang ke peuting. Sawan anjing belum jatuh jelema. Pakai temu gulunya sudah. Nu kadua moal kaasupan malih. Naon sebabna? Sebab kalau sejati mah ngah tidur karena batu. Batu bae pada tidak. Karena batu tekalawa. Jadi malih mah wani nangguan geus kasih. Anu katiluna moal kudu kolot. Moal karena ya mau kudu wisan, anti wis rokok mah. Karena ngorang yang spy. Berarti sampingnya selalu baru. Kenapa rokoknya gitu. Tapi ayat fungsinya, ayat lamun lihat karena kaidah pertama min babin balatul wajib lagi bahwa wajib. Orang misalkan hendak mengikuti pengajian, tapi lamun tengah rokok lulus beneran teu bisa. Lamun mah didoping rokok, buat semangat aja ya. Nah, eta ngarokok jadi wajib eta mah. Menang pahala. Ya, tapi ulah bela diri. Tes heula kurang, bisa kita tanpa rokok. Lamun teu bisa berarti wajib ngarokok eta mah. Berarti kalian wajib itu beda-beda. Ya, hukum tapi asal hukum bisa beda-beda kumaha individuna. Si ieu mah memang wajib ngerokok ketika ngaji. Naon sebabna? Teu kuat menang antuk untuk sarek. Sedangkan kalau mau diumpat wajib, ada rokok mah makruh doang. Lamun makruh misalkan dosa nangan hiji, ada wajib mah 1000 atau kabayang lah kalau nasa. Makruh hiji dua mun. Otak kena naon. Untuk rokok pakai kudu mawa, bising kayak apa mawa. Namun teboga rokok mau gas na bae. Video teboga rokok. Ya memegas itu mau Mau tempatnya bae. mau kemenyan sampai jadi itu sampai haraman, non sebabnya terbukti kemadaratan itu sampai ke fatal, menimbulkan kematian. Lo banyak smoker sejati kelama awet umurnya sampai hidup begini lagi, tapi enggak baik. Kalau ada anu ngarokok dadak pancok, anu ngarokok elek. Mata aku doang. Tapi lamun tah mah nangis kana biasa diponis ke dokter. Pak, jangan merokok, kalau merokok ini fatal akibatnya bisa menimbulkan kematian. Nah, itu menjadi haram hukumnya. Nah, sebabnya memaksakan bunuh diri ya, haram hukumnya. Ya, jadi yang terhukum istilahnya asal hukum bisa beda-beda. Ada makruh dengan rokok anu sunnah, ada wajib, ada anu haram. Jadi kumaha individu nah, kumaha situasi mana kumaha. Belum bisa ngerokok dan nangis ngerokok yang apa deh mari. Mai. Kalau ini sama Tuhan.
tetap keyakinan. Jadi hukum asal lama makruh juga. Karena non, ada ngerokok emang penyakit paru-paru, ada ngerokoknya jadi paru-paru penyakitnya. Karena diri saja. Ngerokok gimana itu paru-paru. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Nah, ya bisa khitab ka Yahudi, bisa khitab ka orang mukmin. Lamun orang mukmin yang nak kritik ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis-sabri was-shalah. Ngan bisa dikhitabkeun ka orang Yahudi, karena diatopkeun kana atamuruna teh. Itu dia wasta'inu. Eta mah tergantung urang nyikapina. Jadi bisa dituju anu jadi objek daripada ayat orang Yahudi bisa orang mukmin. Wasta'inu hayo geura minta tulung, minta bantuan aranjeun. Utlubul maunah tegas nama minta bantuan anjeun, minta pertolongan anjeun ala umurikum karena berbagai macam urusan anjeun. Lewat naon? Bisobri, lewat sabar. Jadi segala urusan anu sakumaha ingin beban ke orang, anu ingin peat ke orang, ayo minta tolong cek Allah dengan cara bersabar. Naon sabar cek dia ditafsiran al-habsi li nafsi ala ma taqrabu. Nahan diri tina perkara anu dipikah hewan. Tina perkara anu dipikah kurang. Urang misalkan kena musibah, naon bae naon bentukna. Tahan, ulah sampai ngeluh, ulah sampaikan urang Arab akan tetapi sabar. Sepedih apapun, sepahit apapun, seberat apapun datang musibah, ketika kurang sabaran, bakal menang pertolongan dari Allah. Ya, karena sebesar apapun datang musibah, ketika terselewati mah itu satu kuku aja. Tadi, orang kan dulu pernah kena musibah, anu cek urang mah lain batrak kemudian penat karena pikiran orang. Tapi kan kuari pas kerasanya, mentak berbahagialah orang yang bersabar waktu kena musibah dia. Sabarnya orang bersabar, jahil ngomong setengah sedikit kuari. Mentak sabar, segala urusan baik kurang kudu disabaran. Eta itu orang menang pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Cek bahaya tidak minta pertolongan. Minta pertolongan atas urusan non baik, urusan dunia, ukhrawi anu yang pusing ka urang, anu yang penat ka urang dengan cara bersabar. Artinya menahan diri dina hal-hal anu dipikir hewa anu dipikir urang. Wasolati plus salat. Jadi minta pertolongan lewat salat. Aqrodaha bi dzikri ta'dhiman li sya'nihi. Pakai salat mah dipencilkeun sorangan bae, anu mantak Allah dipencilkeun atas salat. Nyebut genana karena ngagungkeun muharakeun karena kelakuan salat. Bahkan dalam hadis diriwayatkan kieu Kanjeng Nabi. Kana sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun badara ila shalah. Ketika Kanjeng Nabi padahal Kanjeng Nabi geus dijamin ka surga. Seorang nabi dijamin ke surga. Eta ketika dirina ieu disusahkan ku satu urusan, eta badal ila salat. Buru-buru Kanjeng Nabi ngalaksanakeun salat. Ya, lain salat 5 waktu eta mah geus pokok eta geus modal. 5 waktu mah ieu salat sunnah. Ya. Sepenat apapun permasalahan urang geura ge salat. Ya. Karena Nabi gitu. Setiap permasalahan ketika orang salat hilang. Ya orang-orang terdahulu, yang ulama-ulama terdahulu, para nabi, para ulama, para sholihin, ketika yang masalah juga salat, kita hilang masalahnya ketika. Tapi ulama sebaliknya, ketika salat timbul berbagai macam masalah. Benar. Tadi orang pemikiran gas langit di mana salat ingat. Oh, cek orang ngelakina pantok. Maka sebenarnya ketika orang sholat eta persiapkan diri orang rek menghadap kana Rabbul Izzat Tuhan semesta alam. Maka kosongkeun, tunda segala urusan orang. Tunda. Kita bilang mau ngan 5 menit paling nya sholat.
Cobalah fokus ke pikiran orang, perasaan orang menghadap ke Allah Subhanahu wa taala. Ulah dicampuri urusan duniawi orang, ulah dicampuri dengan aktivitas orang keseharian. Wayang orang di mana itu sampai. Yang fokus ke Allah Subhanahu wa taala. Orang malah ini apa? Kalau di Bali, dua baik. Orang kan buka keluarga. Di sisi lain orang buka kegiatan, ada orang kantor baik, ada orang kebun baik, ada wajib di sawah baik. Ketika balik di kantor, itu udah urusan kantor, udah dibawa ke rumah tangga. Dia mau balik di kantor, pantau di lupa, jebret, baskom di tengah, Bawa kayak mas orang. ngacaprak kemana-mana. Dasar pasti karyawan mereka bangsa tua. Itu lulus kau yang dulu. Dasar mah harga backbone lambung tinggi. Kumaha kalau untung aja. Pemajikan mau depan. Salah kiai apa bos tulang. Jadi bos tulang orang kerja di bos tulang ya di kantor. Imamnya jadi imam fokus ke keluarga. Keluarga orang 3 hari sehari menunggu kedatangan sang suami. Tapi ketika datang udah urusan kantor dibawa. Atau lagi salah kina karena manajer kantor kene. Karena bos kantor kene. Mana tunda. Terus salah pikir orang lagi menghadap kalau tunda sedang urusan orang. Ya maksud Allah Akbar dulu tadi ada pesan bilik ya. Makanya mau tawali. Allah Akbar nanti yo Tidur banget pesanan. aku hidupnya itu nih ya. Kemarin ya apa disebutnya itu kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menghadap ke Allah pada nama. Tapi pikiran kalau mana kan diri sampai ke akhir. Jadi fokuskanlah 5 menit itu lagi ya. Jadi udah sampai kan ya. Ketika yang urusan kayak nama buru-buru sholat. Karena dengan sholat anda menghadap ke Allah Subhanahu wa taala hilang segala permasalahan. Tak wajar orang masalah saya yang mampu menahan diri orang tidak paksa jemungkar karena kualitas sholatnya masih berantakan. Jadi hanya antum maksudnya guys kurang kabeh hari. Jadi undang salah satunya. Hah? Beda dari Lupa? sholat udah kayak orang nyalakan. Beda dari itu betul. Harus ngomong bagiannya. Makan lagi lah. Cak bari ngomong sih dulu. Salah udah kesehatan. Banyak gitu ya. Oh, jadi gitu lah. Tak kayaknya ulama dijadikan dari kurang kan sok mengenalnya sok kayak sholat berbau kasar nih. Ayat sholat tersebut sabar, ayat sholat malam Lailatul Qadar. Nah sebabnya kita menangani tadi ya. Sementara kan di kita anak politik kan ya, di tengah kita dibidahkan kan ya. Bahkan bid'ah anu goreng. Ya, tapi ternyata setelah dikaji dari para ulama, ini ulama ahli nasab, ulama ahli ma'rifat. Di antaranya adalah Syekh Abdul Hamid Al-Quds. Kita nyatakan di kitab besar kita nak Kanzun Nazah wassurur. Kita nyatakan tentang sholat Ramadan. Ceritakan dia bahwa setiap tahun Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan bala, kalau malak naka. Itu tepat nanti di Rabu terakhir bulan Safar, disebutnya Ramadan. Itu sebanyak 320.000 penyakit. Satu sudahnya 320.000 penyakit turun di langit setiap tahun kita. Itu penyakit tahunan setiap tahun turun sebanyak 320.000 penyakit. Ngan tepatnya di dalam terakhir bulan Safar. Nah para ulama menyikapi hal ini kumayuran mereka pertolongan ke Allah. Oh ingatkan ayatnya ataknya. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Ayolah minta pertolongan melalui sabar aja salat. Maka dayakinlah salat Rebo kasar. Kumaha usolli sunat hajati lidakil balai 4 rakaatin lillahi ta'ala. Mangga 2 rakaat mangga. Misalkan targetnya 4 rakaat. 4 rakaat
secara sekaligus 2 kali tahiyat 1 kali salam. Nah, atau lah cuman 2 rakaat kenal. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Usolli sunnatal hajat bidafil bala 4 rakaatin lillahi ta'ala. Maca naon cenah surahna bebas nya anu dicantum dalam kitab pertama nya surah eta dina rakaat pertama maupun rakaat akhir kabeh pokona. Eta baca surah Al-Kautsar, inna a'tainaka al-kautsar. Sabaraha kali? 7 kali. Plus surah Al-Ikhlas, Allahu ahad, Allahus samad 5 kali. Jadi tambah deh Al-Falaq, qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq 1 kali. Terakhir surah An-Nas, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas 1 kali. Tiap rakaat eta. Eta berdasarkan. Jadi emang salat rebowo kas bid'ah teh di zaman Rasulna, tapi kan berdasarkan Al-Qur'an urang tah minta pertolongan ke Allah melalui salat maka bid'ah eta ajaran Rasul. Bahkan Rasulullah tadi teh hadis tadi kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun badaru ila shalah. Ketika menimpa Kanjeng Nabi satu urusan anu ngin susah anu ngin payah ka Kanjeng Rasul, buru-buru Kanjeng Rasul meninggalkan salat. Salat kan umum penting mah tadi teh. Salat nangis bejakeun, dukun nangis bejakeun, mata aya salat sunah mutlak. Kapanpun kurang silakan ketika orang sempat salat sunah mutlak asal ulah tidak waktu tahrim teh. Tidak waktu makruh tahrim ulah. Eta mah waktunya mangga salat. Kata berdasarkan hadis, berdasarkan Al-Qur'an, seakan-akan itu langsung keluar. Misalkan cekang Nabi salat rebo wakasan begitu. Jadi dari hadis lain, ayat anu lain tepok untuk fokus kana rebo wakasan eta mangharapna kurang doa. Eta wajar kitu nya ku eta ku dina kitab kita ya ada tolibi dibidahkeun. Tapi dikaji ku para ulama ahli tasawuf, ulama ahli marifat ternyata kena naon dilaksanakeun urang. Tadinya macam khobar ayat 3. Khobar musibah mana dijelaskan ya. Khobar musibah, sobar yang bagi ayat 3 ini. Khobar musibah ayat 3 anu pakai sobar karena dawam itu hati lu tersobar alih masih rumah ya. Eta, misalkan orang ketika orang ayat telepon di janda heran, bos, gimana malam? Saya lagi kosong nih ke hotel anu. Kesempatan kan ayah di depan mata, bahkan cuma udah gratis. Kan orang tinggal langkah doang. Benernya hayang syahwat orang tertinggi, ayat penawaran, menggiurkan, bahkan hotel lagi ditraktir. Kurang kalah sabar baik. Ia adalah zina. Sedangkan dalam Al-Quran la taqrabu zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Goreng perjalanan teu beunang di kita ge komo laksanakeun. Cicing dagannya teu ngalaksanakeun zina. Eta sabar sarua. Bukan lapor musuh itu yang sabar baik dan menang. Iya. Wakila al-kitabul Yahudi cek hiji mah kitab teh perintah teh terhadap bahas perintah ngalaksanakeun minta pertolongan dengan sabar dan salat eta cenah kitabna tujuanna ka Yahudi. Lama aqahum anu iman ketika eta orang-orang Yahudi teh ngahalang-halang ka umat manusia dina ngalaksanakeun iman, batur masuk Islam dihalang-halang cara-cara ku Yahudi. Ya eta ayat Allah. Jadi lama aqahum an iman sarbu wa kubur riyasati fa amiru bis sabri wa huwa saum li annahu yusiru syahwah was-salah li annaha turis khusyu'an. Jadi ya kita baca hiji kieu mah cenah ka orang Yahudi ketika eta orang Yahudi teh terhalang dina keimanan, kehalangan ku naon? Kehalangan ku ieu sarbu eta rasanya sakayang. Jadi gua keinginan kencang, ambisi mana terhadap sesuatu sampai ke menghilangkan keimanan, sampai meninggalkan karena keimanan. Laju wahum riasa, mana yang jadi kepala, yang jadi ketua, yang dianggap ku jamaah. Akhirnya mana menghindar karena keimanan demi jabatan, demi nafsu keinginan manehna mencapai sesuatu.
Akhirnya tadi perintah ku Allah Pak Amaru ya Pak Umiru disabri. Akhirnya eta orang-orang Yahudi teh diperintah ku Allah kita sabar. Namun sabar intinya adalah as-saum, puasa. Jadi puasa. Namun sebabna kok batur keur gede kahaya, keur ambisi, laju hayang ieu menjabat sesuatu anu tinggi. Kok teh puasa dan hubunganna? Cek dia di anu husir syahwat karena eta puasa teh mampu mecahkeun syahwat. Jadi kahayang anu sakumaha gede nah ambisi anu sakumaha rosakna ketika puasa mah geus. Termasuk syahwat eta mah daftar. Ketika orang nyombong Nolak tenang. eta pada puasa atau tetep ambelas dua pada bertongkrong berang puasa mah atuh geus sebab tarong dulu berdaya taplek mentak wajar cekang Nabi teh ya masalah sabab manis atau amin kumul ba'ah kalau terjawab pemuda lamun mama geus boga biaya bikin nikah atuh geus soalna jomblo bae nikah ya lamun teu mampu paling bisa kudu puasanya. Nah, kan sebabna cekang Nabi puasa eta bisa mencahkeun syahwat. Sama tinggi syahwat urang puasa mah geus sih. Ya, mentak ieu gitu. Orang-orang Yahudi ketika ambisius terhadap sesuatu, boga keinginan hayang jadi jabatan, hayang mempunyai jabatan, eta dicarek. Kita minta tolong melalui sabar. Nah, sabarnya puasa karena puasa eta mampu mencahkeun syahwat. Terus dewas salati. Kita melaksanakan sholat, panggil kita melaksanakan sholat. Non hubunganna jeung kahayang urang leutik teh li anna haturisul khusyuk karena eta sholat teh mampu ngawariskeun ngakibatkeun kana khusyuk. Tadi teh lamun urang sholat akan menghadap kana Rabbul Izzati segala permasalahan hilangkeun. Tadina ambisi hayang sesuatu, tadina urang hayang ngajabat di jabatan keur sholat mah hilang. Ngalihkeun kana ieu ngawariskeun kana khusyuk. Jadi khusyuk. Watun fil kibro jeung bisa nganapikeun kana takaburan. Kenapa dimaksud aya ruku, aya sujud, sakumaha tinggi jabatan urang, sakumaha hebatna prestasi urang. Tapi ketika salat urang sujud ka Allah Subhanahu wa taala aya naonna? Entah istilah presiden, entah istilah menteri, entah istilah polisi, entah istilah pejabat. Pokoknya mah ketika salat mah sarua bae di hadapan Allah. Anu paneli atuh juga barisan paneli. Sanajan maena insinyur. Anu pangheulana sanajan SD ya di pangheulana. Sapatu kabeh dibuka. Seragam atau mau dikenakan ke salat mah supaya setara urang kabehan. Teu aya istilah polisi, teu istilah rakyat. Pokoknya mah setara di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Panpareutah sahwat urang yang melaksanakan salat. Maka ketika aya urusan naon bae anu penatkan urang, ayo buru-buru ngalaksanakeun salat. Minta pertolongan ka Allah melalui salat jeung sabar. Segala urusan pasti aya solusina ketika urang bae bersabar. Karena pedih apapun eta musibah anu urang alami tos kalewati mah teu aya naonna. Teu satunggu kuku aja. Wa innaha lakabiratan illa 'alal khashiyin. Ini pakai inna deh ya. Ayat ini balaghah jasa. Ulah lagu yakin 100% inna yang berarti menghadapi ya. Lamun dina lupa lagu ketika ayat taukid ada taukid digunakan eta menghadapi si mukhatabna macam-macam. Lawan bicara ieu macam-macam anu kurang diomongan ieu. Aya khalidin ma'at tardid, aya khalidin ma'al ikam. Ya, kayak kumaha keraguan lain anu dialami si mukhatab, maka taukid anu ditingkatkeun ti urang. Ieu aya inna. Nandakeun bahwa anu ngadeukeun ieu ayat teh bakal aya keraguan. Maka pakai inna. Cek Allah wa innaha lakabiratan illa 'alal khashiyin. Sanyanya eta salat lakabiratan sungguh benar-benar tuh. Maka kita maka lamun tidak mesti ada tau kita. Nandakeun dia anu bakal nganyakeun ayat ieu kelakuan. Kita salat mudah paling 5 menit, ruku sujud 2 geus beres, pasti kami hanya bisa. Tapi cek Allah tidak Al-Quran pakai inna, pakai lam tauhid nandakeun benar-benar nih. Dikuatkan wa innaha sesungguhna cek urang sanyana eta salat teh kami kita sungguh berat hesek mata wajar mayoritas Islam di urang loba nama teu daek ngalaksanakeun salat lain sunnah memang fakta lain hanya katanya tapi
kan kita mana nyatanya. Jadi sanggup kalau 5 menit minta makan waktu loba berat biasa. Illa al khosyin terkecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Nah, orang-orang khusyuk mana astakirina ila ta'at. Anu antang anu tumaninah. Anu nyantai ila ta'ati dina ta'at Allah Subhanahu wa taala. Anu mana tenang antang geus tukrih dina ta'at anu dina patuh ka Allah Subhanahu wa taala. Karena anu mudah. Tapi anu teu khosyin mah anu keantang dina ta'at ka Allah mah berat sanajan 5 menit. Sanajan 5 waktu eta berat biasa. Emang cekal gitu kan? Wa innaha lakabiratan illa 'alal khosyin. Lamun kabeh salat bohong ya ayat Al-Qur'an. Tapi ternyata cek Allah jauh-jauh kan yang diomongkeun wa innaha lakabiratan illa 'alal khosyin. Eta salat yang bener-bener berat. Pakai takbir kabir. Sakit pembalaghah eta. Da sama geus make innahum tauhid make lam tidak, make sakit pembalaghah deui. Anu fungsi naon? Itu taksir makna ngarosakkeun. Fa'ilun mawjunuhu. Naon? Fa'ilun sakilun jadi banyak cukup. Jadi sholat atas sangat berat. Kita wajar kepada orang loba ninggalkeun kana sholat. Aya daek sholat itu sesuai jeung prosedurna. Atau untuk menghasilkan pahala. Jadi sesuai SOP ini. Sedikit 40 benar-benar rukuna. Syarat-syarat sahna maka kudu dengan ilmu lamun teu dengan ilmu mah budak tetap kembali terkecuali urang masih status pelajar eta mah dihampuran. Tapi kalau belajar teu nanya kenai salat tapi teu sesuai dengan aturanna eta mau menilai mau menghasilkan pahala. Maka wajar Al-Qur'an teh. Fawailul lil musallin. Anu neraka wel eta hiji jurang anu aya di dalam jero neraka jahanam. Geus neraka jahanam geus nya panas. Iya, air jurang dia di neraka jahanam. Pangjerona. Eta ngaranna wel. Fawailul lil musallin. Ari neraka wel eta bagi jelema anu sok salat. Ih, cek kok jelema sok salat di neraka wel kulo tadina. Terus ke ayatna alladzina hum an salatihim sahun. Nyata orang-orang anu lalai terhadap salatna. Kumaha sulah lalai terhadap salatna? Poho terhadap salatna. Hiji salat mah salat tapi offset waktunya. Salat duhur kaasaran, salat subuh, salat asar kapoekan. Tidak sesuai waktunya. Eta ngaranna lalai terhadap salat. Salat ge tetap bakal menang sanksi neraka. Atawa tapi waktu dur doang langsung ngalamun salat Allahu Akbar tapi teu aya ilmuan. Bila orang kan lupa terhadap salat, lalai terhadap salat. Nah, salatna kok teu daek mempelajari tentang fikih salat? Maka eta geus sarua rebek neraka yang sesuai prosedur kata anu diopebarkeun ku Allah jeung Rasulna bahwa salat kieu eta mah lain deui nya eta geus sarua lalai terhadap salatna kok mau jelema tong salat acan mah geus jelas eta ieu mah salat keneh heula masih kena sanksi maka urang denahkeun ari tambah statusna masih pelajar insyaallah aya dina magfirah Allah, aya dina ampunan Allah Subhanahu wa taala. Kalau seminggu sekali kan. Kalau pelajaran seminggu sekali. Lagi nganggur bener. Atau mas semaksimal mungkin yang seminggu sekali, seminggu sekali kan bagus sama terus belajar. Ngomong aja ngomong. Lewat dengan tilu waktu yang tilu poe itu jam. Apa yang gue pada ayam niat nade baik gitu, misalnya di balik kayak emang ahli supaya begitu. Gue yakin lah. Tadi menang pahala tidak niatna. Atau akan buka potong umurnya. Bahwa emang niat seumur hidup menjadi santri. Balik terbukti gitu. Direalisasikan dalam bentuk tindakan. Tiap hari emang masa ngaji gitu. Kamu potong umur. Kita mencoba syahid. Innal kulli imri'in manawa. Bagi setiap manusia eta kumaha niatna jadi santri bae. Santri statusna. Bari emang bukti kumaha dilaksanakeun gitu. Aya kapotong umur, aya magfirah ka Allah. Nah, ini itu santri seumur hidup ya. Aktivitas ya. Jadi cek Allah
berat kata salat dan dianggap enteng kurang. Berat. Terbukti ketika baginda Rasulullah Isra Mi'raj eta diulitkeun tadi itu diajak nong neraka. Di antara pemandangan anu menyedihkan, kanjeng Nabi melihat masih mata kene. Anu geus digambarkeun dina waktu Isra Mi'raj. Eta jelema ngadagor-dagorkeun silahna. Bola pecah. Kembali deui ka semula. Patungkeun deui ka malaikat sorangan, pecah. Sampai pada saat kanjeng Nabi, wahai Jibril, eta naon maksudna? Umat kaula anu model kitu. Ngadagor-dagorkeun silahna sorangan, pecah, laju kembali ke semula, dagorkeun terus tayeureuna. Cek Jibril, oh eta teh umat maneh kene. Umat maneh kene. Nya mana eta budak kuluna teh teu dek ngalaksanakeun sujud ka Allah Subhanahu wa taala. Teu salat. Eta bakal itu hukuman yang kene. Geus kapangi ku kanjeng Nabi dina Isra wal Mi'raj. Alladzina yadhunnuna annaha mulaqu rabbihim. Eta jelema anu khusyuk teh anu tenang dina rel taat ka Allah Subhanahu wa taala, dina koridor-koridor ketaatan ka Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang anu meyakini annaha mulaqu rabbihim, bahwa suatu saat nanti mereka bakal bertemu dengan Rabbna, dengan Tuhan. Bil bakti, dengan cara dibangkitkan ke yang kubur, karena orang iya hidup di dunia masa muda paling angka ke 80 tahun lah. Komo kuali mages lain di zaman ngarorakan ini semarang paling angka ke asal 80 tahun tos. Jadi sekejap. Nah, orang-orang anu khusyuk, anu teh kana salat tetap, orang-orang anu meyakini bahwa suatu saat nanti mana bakal bertemu jeung Rabbna. Karena mana percaya aya Tuhan. Karena mana geus akidah. Maka pertama kali anu dipelajari kurang adalah ilmu tauhid. Anu kedua adalah ilmu fikih, anu ketiga ilmu tasawuf. Tauhid orientasina bikin mengenal Allah dan Rasulnya. Fikih bikin mengetahui tata cara ibadah anu sabenerna. Tasawuf bikin menjaga hati urang supaya ulah aya kokotor-kokotor di hati urang anu bisa ngalikeun kana pahala anu selama itu urang hidina. Lalu itu teh aya di diri urang bahaya. Eta mah saling membutuhkan satu sama lain. Teu bisa ngukur dua doang atau hiji mah. Kudu satiluna. Kulit pelajari pula. Jadi SOP gitu ya. SOP. Itu ngajaran aja. Ngajaran SOP. Tauhid, bikin mengenal Allah. Karena orang kan selama ini ibadah ke Allah. Apapun diniatan ibadah, sholat ibadah, kerja, dagang, diniatan ibadah. Karena mencari nafkah itu adalah perintah Allah. Ada tahu orang terkenal ke Allah, nah bikin sah ibadah. Maka kita tauhid juga. Nges tauhid kerap pikir nyembah ke Allah kan salatnya penting lah sesuai prosedurna. Maka kudu pelajari pikirna. Harap enak salatna. Tasawuf bikin menjaga hati orang. Di antaranya penyakit hati adalah dia. Orang sholat emang misalkan nggak sesuai jeung aturan pikirna, jangan sengaja pikir. Kenal ke Allah jangan sehebat tauhidna, tapi hati ria. Mana dia yang ke alam kubatu ternyata itu bahaya. Amal ibadah orang gelit seketika. Cek kanjeng Nabi, ardia takul hasanah kama takul al-hatab. Dia eta bisa membumi hanguskan karena kebaikan. Laksana seperti ngahanguskeun sejago merah karena kayu anu gandum. Rengsek atuh. Ya, lamun jabat bangunan mah pendasina eta adalah tauhid, tembokna adalah fikih, tasawuf itu adalah penting. Salah satu nama itu aya moal aya kuning, moal awet. Kita kudu kenal heula kana Allah. Melalui ilmu tauhid ke ayat 50 aqaid. Anu wajibna 20, anu mustahilna 20, anu jaizna hiji ka di Allah. Di sunnah anu wajibna 4, anu mustahilna 4, anu jaizna hiji. Anu wajib di Allah di antara wujud. Supaya orang meyakini ya aya Allah, bisa pajarkeun hoax. Berada Allah eta. Pan kuari usim komunis, kuari usim ateis, anu teu percaya aya Tuhan. Orang bisa kaobok-obok, akhirnya orang percaya. Itu orang bisa tauhid kekeh kan Allah. Boga prinsip, karena orang kuat akidahna. Ilmu tauhid di antara orang wujud, anu wajib di Allah. Wujud. Wujud eta teu aya, definisina ma yasifu antara ngaran wujud eta. Jadi Allah eta aya, Allah eta wujud, artinya sah katingalina. Jadi ingat, wujud eta lain kudu katingali tapi sah katingali. Sering dicontohkan misalkan, iya wujud teh.
wujud teh amplop tadi wujud ya. Ulah sampaikan gara-gara tekan tinggal hilang pangkat wujud dan cekurang amplop lamun dikoi menjadi ayat cekurang. Jadi sesuatu anu tekan tinggal eta belum tentu teu aya. Ya, Bang Soraya kan aya kalau ditanya orang aya Bang Soraya aya cekurang. Ulah ngomong ieu Bang Soraya aya teu aya tidak aya. Di mana di Bala aja kok. Di Bala aja kok kira undangan. Jadi ulah sampaikan gara-gara kabel raja atau tidak teu aya. Bahaya. Cek urang aya teu Bang Soraya teu aya. Kan disebut aya atuh jaga kabel raja ieu. Berarti hilang lagi semua batur. Ulah sampaikan hilang pangkat wujudnya, tetap wujud, cuma tinggal kurang. Kan bisa tekan tali terhalang, kahijab bahasa tauhidna, kahijab kurang ku jarak jauh, pandangan orang bisa menembus ke Bang Soraya. Ya. Begitu pula Allah, gara-gara tekan tinggal kurang, dia teu aya, sampai obok-obok tak tidak kurang. Ya, jelema tengah tauhid kenal ka Jakarta, ya cek bosna teh anu lain Islam. Kamu ngapain salat? Salat itu kan nyembah Allah, Allah juga gak kelihatan. Orang setiap yang gak kelihatan itu gak ada. Langsung iya juga ya bos. Akhirnya mana keluar di Islam, untuk berhubungan. Kira-kira akidahnya kurang. Ya, lalu dibalikin kurang. Bos, emang setiap yang tidak kelihatan itu gak ada. Ya, buktinya istri bos mana? Ada gak? Ada, di mana di rumah. Ya, kan gak kelihatan, tapi kan ada di rumah. Jadi Allah ini ayat kan kok bisa meyakini orang bisa berprinsip bahwa letak ayat sanajan tekan tinggal orang pastikan ayat hijab ayat penghalang anu halangan ke orang ya, mungkin di surga ningali waktuna ya, di dunia mah lain waktuna karena Nabi Musa dia pernah hayang memanggil Allah secara jahrotan tapi ternyata karak nurna doang gunung bagai di kesanahan bobot sampai kan hancur berkeping-keping kok bola langsung zat Allah karak nurna doang ini sekuat kayak apa sih ya? Kok bisa orang meyakini kudu aya dalil, kudu aya barbu, kudu aya data bukti yang menunjukkan bahwa orang itu benar-benar aya, karena dalil bahasa Arab. Nah, data buktinya, ya. Cukuran teh langit jeung bumi eta tadi nama teu aya, kuari aya, setiap sesuatu anu teu aya itu aya, pasti ada kudu aya aya. Sana aya kan? Cukuran mana kita bisa mampu. Hayang sehektar gaya bandingan ibu kudu kulit segala mahal lamun bisa gini ini sorangan berarti di ayat anu maha dahsyat anu mampungin bumi anu mampungin langit anu mampungin cakrawala matahari tanpa kabel langit tanpa tihang bumi menghampar bumi cek urang anu maha dahsyat pas dunia ulah wakal kitulah ngana mas terlalu besar teh anu sederhana berah di sekeliling ulah kabeh tunjuk kok kertas tah ieu kertas moal mungkin ada buku lok we moal mungkin karpet, gelas, termos, kardus, pantok, tihang, mual mungkin eta hok cek urang teh. Eta mah tihang cek urang. Tubuh aya belum didinya. Pasti kabeh jamaah kru otakna. Ih. Mustahil bahasa Arabnya. Mustahil. Ya. Mustahil cek urang ada mustahil tidak kok. Tidak eta termasuk logika. Tidak logis, tidak rasional. Lamun eta tihang tubuh aya. Lucu kumaha ge cek urang teh cek mana pas cek jamaah teh. Pasti ya ngeuy. Sareng enak Allah alam yang betulnya. Nu penting hatana geus nekankeun aya pembuat pilihan. Non buktina cek mana? Ya pasti ya tukang pasna. Non buktina aya tukang pas eta pilihan. Mau mungkin ada pilihan itu pasti aya pembuatna. Sa pembuatna Allah alam. Cari informasi urang nanya ka tetangga ka sa. Oh, ieu ternyata anjeunna bisa Nur Halim. Atuh geus batu Nur Halim. Ulah kitu langit jeung bumi gerak kucing eta tubuh. Kita pengen sederhana ayat percetakan sajadah bagi pos pabriknya dan terang di mana tempatnya saha karyawan tapi yakin urang aya pabrikna aya karyawan atau kau lagi di bumi siapa menciptakan kita mampu anda seorang yakin benar ada aya pencipta langit di bumi aya zat anu maha dahsyat wallahu a'lam cenah saha bae ngaranna datang informasi anu terpercaya anu moal bohong anu kasifatan sidik moal mungkin kiri anu kasifatan benar moal mungkin bohong bari kritik keneh ulah-ulah mun muslim orang kafir we nyebutna al-amin terpercaya karena kritik can pernah bohong oh mesti akad dari nabi ketika usia 40 tahun ngomongkeun di dalam Quran teh aya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma cekan di nabi anu telok bohong anu mayantiqu an hawa in huwa illa wahyuha setiap ucapan eta anu terlontar tina mulutna
mual ayat keluar dari hawa nafsu, melainkan wahyu yang diturunkan ke Allah melalui Jibril. Cekang Nabi, Allah anu nyiptakeun langit jeung bumi jeung barang-barang anu aya di antara. Oh, cek urang selama hidup yakin ulang taat pencipta langit dan bumi. Karena yang mana Allah. Ya, Allah. Ya. Pan bisa yakin Allah, aya langit dan bumi kan. Urang bisa yakin karena aya negara Jepang, karena aya produkna di urang. Ketika orang naik motor di dalam mesin made in Japan, langsung orang, ya otak orang respon, kalau berarti ada negara Jepang. Jadi cek dikirim orang, bohong, Jepang mah hoax, eta mah pembuat peta ngarang, Jepang urang, pasti belum melawan Jepang lagi. Itu bisa, lantaran berapa ya buatan apa ya, anu ngabuatan sedikit buatan Jepang, itu berarti Jepang ayah, berapa ya buatan apa Jepang teka hati aja mah, pasti itu enak. Dia emang orang ke Jepang kejar sih. Tapi kan dia bukti jelas, nyata. Nah, ini bumi dan langit bisa jadi bukti karena ayat Tuhan. Lalu dibalikin ke orang-orang yang percaya Tuhan. Mana bukti dan cukuran bahwa Tuhan itu tidak ada. Esek membuktikan. Sementara bukti apa balaka keberadaan. Tapi kan itu mah esek. Maka sehingga Allah tak ayat. Oke, ketika orang meyakini bahwa Allah ada Tuhan semesta alam, awas kadang-kadang orang yang karena Allah eta sarua jeung makhluk. Allah eta lebih dihiji, Allah eta misalkan butuh ke tempat. Maka kan apa deh eta maka hiji tauhidna. Wujud dua kayak aya hidam, aya bako. Terus eta pikir menghilangkan prasangka orang salah terhadap Allah. Disebutna sifat salabiyah, sifat anu ngadedel, anu ngalucut, anu mengsetarkan terhadap prasangka orang terhadap Tuhan. Anu salah. Maka dibedakan dari itu. Eta maka kan diyakini karena wujudna eta mah sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah, jadi nafsunya itu mengesdarkan otomatis setiap zat itu pasti wujud kan, otomatis kan. Jadi depan barang kita setiap zat pasti wujud kan, jadi nafsiyah itu kan. Ketika orang meyakini ayat Allah, kadang-kadang orang berpikir, yang kadang Allah bahula makhluk, bahula ini bahula kayak anyar kene, harap di langit di bumi, lain dari itu kayak ayat sifat kidam, pelajari kurang, di mana best tempatnya, kita penting supaya mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya orang-orang anu tenang terhadap taat ke Allah Subhanahu wa Ta'ala anu mudah diri ngalaksanakeun kana salat adalah orang-orang yang meyakini bahwa bakal bertemu dengan Rabbna, dengan Tuhan, bahwa dirinya bakal dibangkitkan ke di yaumil qiyamah. Jadi hidup urang ieu dengan sementara di dunia maka bakal maut, terus maut ke dibangkitkeun di kehidupan kita anu tidak anu abadi moal kudu aya kematian deui. Wa annahum ilaihi raji'un. Jadi kita meyakini bahwa benar-benar hanya kepada Allah dirinya bakal dikembalikan. Mau ka mana deui? Asa hadir urang. Maka ibadah urang rugi lamun hayang alam tetangga. Urang dikembalikan oleh tetangga ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau disebut ganjaran tetangga. Kenapa urang demi tetangga? Demi kawan, mending kena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwa urang bakal dikembalikan fil akhirati ke akhirat. Kayak mesti kembalikan maka Allah fayujazihi, Allah bakal ngabalas karena dirinya. Lamun orang beramal baik bakal dibalas dengan surga, lamun beramal kagorengan bakal dihukum neraka. Orang akan colah di dalam dunia masa kini laksana seperti mimpi. Manusia sakumaha mewahnya dina mimpi ketika hudang aturan naonan. Urang ini mimpi, entos maut mah mana? Baju urang anu mewah, anu berkapan doang. Mana setimbat anu empuk, jangan ukur kapas doang deui. Mana mobil urang anu mewah, yang ukur keranda doang. Tapi di bawah adalah amal. Pamajikan nu geulis anu jadi sitas hidup samati, bohong. Diajak kubur bareng mata daek. Balik deui. Arahna ke tahlilan geus ngintip tahlilan bae. Mana itu kasetnya yang pengganti. Kan menyakitkan urang mah ngajolongkong di dalam kubur. Maka geus ulah ngadol kebenaran itu. Eta mah geus hanya sementara doang. Fokus ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, karena urang kembalinya hanya ke Allah, bari pun mau amal ibadah. Kekayaan itu dibawa. Sakumaha gede na ge. Nah, sanajan misalkan urang memiliki bumi sabuleutna, ulah 60 hektaran lah sabuleutna, pas mau ke mana? Ya, percuma. Tak rugi sebenarnya. Kemudian habis setelah dunia tapi akhirat di belakang. Kata aku atas satu singgung, ya, aku lalu cenah akhirat itu kekenangan dunia, akhirat mah atau abadi dunia mah sekejap itu kan kurang kebahagiaan akhirat, bikin dunia
sampai ngejual iman demi jabatan, ngejual iman demi harta, ngejual iman demi wanita. Atau itu macam Allah ya mau untung dagangnya. Fama rabihat tijaratuhum ya. Mau untung dagang itu mah. Anggaran dagang mah itu mah. Kurang melina misalnya 2.000. Jual kurang 4.000. Pakai untungan. Iya kan dulu ya, jauh-jauh karena enak. Rugi lah. Mending orang dunia kesampingkan kita sementara. Akhirat prioritaskan kurang, utamakan. Karena kita kebahagiaan abadi mah. Lain hartana orang usaha, lain hartana orang tersebut pada dunia, tetap bayar sama-sama ikhtiar, niatan ibadah dibayar. Jadi segala aktivitas sebagai niatan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Karena tujuan ulama adalah akhirat. Dunia mah lain masa depan, atau masa pilihkan masa tengah-tengah, masa depan anu pasti benar akhirat. Ya Bani Israel, wallahu